Sandi, kakek Sandi. Woi, kenaon Sandi? Ya kan barang sieun teh. Aduh, sok panik goblok di situ sokor mun ditaekeun kitu. Naon gitu? Wah, cing balik lah tuh sokorna di handap Oh, goblok aku sia. ngajaran we, bapak gente gitu. Reot atuh dienek-enek kitu sia teh teh pakuan. Eh sia teh ngakan naon atuh? Yang nya? Wah, tuh kawin gitu Ya, sia. ngeunah saya teh Lah eta tinggali. nyeurakkeun we ka kitu nya. Ah, henteu tuh udah urut tentu dua jadi kieu we. Kepaut ieu na teh teh ieu. Atuh sia terus di mana tuh? Di ditu ulin. Oh. Ya ingin kanang hayam, eta cokona tuh. Eh. Goblok. Nyoreon sia teh. Meni kalak-kalak. Euy sia teh jeung Wah, dia turun. Ieu paku naon nolol ka dieu teh balik teh bukan paku teh. Wah, lain di paku deui itu mah. Nu balik we tuh bukan paku teh teh gede ka ieu teh. Nu balik ukurna ieu mana hayang teh? Lah, itu dia meni horomok gitu Iya sia sih, teh. hayang gitu. Anu teu neurak nih kan. Ngeunah amis atuh. Heuh, atuh hayang aing mah teh mah hayang we teh mah. Aing geus kitu mah geus jiga eueuh tapak kuntu nu neurak nih kan. Ya teu neurak nah tuh. Mana teh bersih-bersih anger we kieu. Geus atuh picer eta geus kitu mah. Enggak satu ah. Erek mantau ka mana sih teh? Ngarep balik we ka ditu. Oh jor-jor aduh eta geus ka. Eh, sia meni ku aing diruntuhkeun geurah. Ruksak atuh goblok sia teh. Duh, bayar rokok ya sekalian lah. Bu Haji ngagubuk naon nepi ka karibung kitu euy. Hei, gila euy karangem kitu. Nah, belok ka dinya euy jiga nu sieun kapegat ku si Edi euy. Beja heula si Edi mah. Ka dipegat. Aing jalan harus masuk aya si Edi. Hi, Aya naon teh geus mantau di ka dieu goblok sia teh. eh urang bener ngali Bu Haji jiga tas di kota. Barang bawaan nepi ka karibung. Waduh, Karangem euy, yang bawa naon sia. Teka ka ditu jalan we ka tukang. Geus ayeuna kumaha tuh? Urang kepung anu pegat. Mana Eta. jalan ka dinya? Urang ka dieu tuh, mana ka ditu? Oh, mana ka ditu, urang ka dieu dulu. Tadi kakek tadi. Tah ieu pi. Ah, Nah, Aduh. Nah, deui. Ada barang gubuk mah mereka. Susurumputan barang bawa ge. Aing sih kamu. Sing minta tuh, oh, mana ulah Eta atuh eta. Bawa naon? Barang bawa mah meuni susurumputan. Oh, eta bawa naon eta minta. Oh, sok minta atuh. Ayo di ditu atuh. Lain mah nyaho wae aing mah. Lain meuni barang bawa mah. Dirari. Minta bawa Minta. Ah, iya tuh. Tah, kitu atuh. Itu tadi. Eh, haram jadah nyaho wae. Oh, nuhun Pak Haji. Nuhun Pak Haji. Tadi we atuh. Ayo lah, we sia teh. Bagi dua heula sia teh atuh meunang Syukur aduh aing euy. Geus teu asli wae, cuma neurak wae aing euy. Oh, bagi dua tuh. Syukur euy. Mana hayang teh ieu? Wah, da mah kuat teh kukuna aing mah. Beuki gayongan deui. Oh. Ah, aing Bu Haji barang beres cara balik wae euy. Aing menang capek-capek, aing mah gudak-gudak. Atuh ieu milik urang deui beureum teh. Beunang bere nu kieu. Nah, eueuh teh sajaba ieu Bu Haji roti. Ah, aing capek gubuk sia. Mana teh mah neurak pisan ieu. Wah, geus ke bawah Oh, balik pe, nuhun pe ya. Eh, aing gudak-gudak goblok dah.